Cara ngajieun jus jambu klutuk. Bahan anu diperlukeun: jambu klutuk, cai gula. Cara nyieun: mimiti jieun heula cai gula, asupkeun 1 sendok makan gula ka saeutik cai. Aduk ambeh rata. Potong leutik-leutik jambu nu geus dikumbah. Saterusna asupkeun jambu klutuk kana blender. Jeung asupkeun cai gulana. Blender ka alus. Terakhir tuangkeun jus kana wadah. Jus jambu